Aing kesel kieu mah, aing rek nelepon pamajikan nu kadua aing di Arab aing ah. Halo? Oh iya, ya sayang, kamu lagi apa? Oh iya, kamu rindu nggak sama aku? Udah lama nih aku nih, aku udah kangen sama kamu, sayang. Nah, itu siga si Mamang curiga ke teleponan ieu mah ieu. Awas ku aing sia. Yang, masalahnya, duh, ya yang, euy, urang ieu aya nu nyahoankeun urang euy, si pamajikan anu kolot ieu urang si nyarekan euy. Masalahnya yangnya, besok lagi aja ya. Oke. Awas ku aing. Nah, kunaon, Mang, di dieu, Mang? Jiga anu kadenge keur teteleponan. Tuh, ah, ieu mah telepon ti dunungan, ah, aya perlu ah aslina ah. Sok lah. Da apal urang ge tadi teh di ditu teh kadenge keur teteleponan, sayang-sayang. Bejakeun sia ku urang ka pamajikan. Si anjing apa aing, aing kalah kapanggih modal aing euy, aduh anjing. Atuh, Mang, hayang aman mah. Kaharti meureun. Ah, aing tak teu boga duit aing aslina tah euy, aing tapi umat tong dibejakeun nya. Urang majikan urang. Ah. Yang geus atuh lah. Urang rek balik we lah nya. Nuhun ye. Haha, lumayan euy jeung meuli udud. Hah. Aing tentu mah kalah keluar duit apes, apes aing, aduh, apes aing.